Atuh nang gegesrek tina palangkakan. Abdi geulis lah, Bro. Geulis oh. Deh kumaha deh? Jadina 15 ah. 500.000. Ih, Bibi. Halo Wi. Yuk kami. Sia ek wani ngadeukeutan si Sokun. Syarat-syaratna mah geus aya, kecil masalah kitu mah. Gimana Mbak? Aing yang udud. Ih, geus kecil orangnya. Emang ke si tempatna? Jadi mah teu kunaon. Tadi tuh nya. Cabek turun. Oh, atuh. Geus Tadi tuh nya nah. Oh, geus. Campur nanti. Tuh, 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 tuh. Turun yuk. Hi, kablak ninggalkeun. Hi. Ah, dagoan. Ngelipak di dia. Bahagia. Hati di jalana. Tah ka dieu aya. Tah. Kulon, ngalair ngetan. Ayo peso. Ayo ayo peso kari ka dieu be, Ba. Age ya. Ayo bawa ngelekorannya. Aya ya. Anu gojod sih. Aya. Tajek banget sih iya gojod. Kan di wadahna, ging. Eh, wadahna, kamu baru gak ember. Geus mah kena rok bae. Ke bau. Jen. Ini jalana. Tah dia tah. Tah ember cenah ge aya. Aja nama Indem. Ih, mangka leungeunna bau sieun bau leungeunna. Entoy poe marogol. Maksi ujud tuh. Enggak sih sakuna teh bogo. Ah, jantoy bu bawang sedep. Justru ka dieu urang ge iya nyengker. Sak unting deui. Endi. Udah, ya. Mah teu boga peso di kumaha. Bener nih kan, enak rese. Abdi nginjem sandal hiji. Iya, terus sana tuh kan deh. Ma owel nginjem cing. Ih. Maraonan sih dak sek marotol kin teu marawa alat. Kumaha sih? Mai ku leungeun bae da. Sieun kalebet make peso mah. Udah kudu make peso. Iro. Cenah? Iya da si Sokun wa. Mama. Heeh. Campur. Oh deh. Mah tadi ge ka dieu na tanggul HP-na lagrag bak geblag. Ya konyol. Bisa aku masih rogana kilo wa. Kilonya. Iya, bisa aku mawa. 5.000 perak deh aku mah iya. Saku masih masa kilo, Mak? 5.000. 5.000. Ya, kita bilang mahal ujur. Murah. Mak, ini nu bogana kasepnya. Ade. Anggar budak. Kasep ganteng hideung. Ade. Mak, iya bakul bawangnya sok. Oh ya, aku masih datang. Tertentu aya wayah maghrib, aya wayah isya. Eh kumaha deh? Teu beda-beda mah yang nyaho. Jok anggar. Tuh dak ya. Eh, itu tuh lu bukan. Itu. Itu kulon ya. Ya. Hiang. Eta nu bogana? Oh, teuing kasep. Urang dieu pan. Hiang. Mak, itu bujang tadi udah sih? Bujang nyebutna nama. Yo deh. Iya, bujang. Boga mobil? Boga. Agih, Mak. Agih mah. Mak, eta tanggal geus teh acan. Masih ya 10 ton deui. Tangeh. Ya. Gegel. Duh. Eta mah cek si Iben. Nya. Iben. Ya. Barau. Dewek. Eta di. Ih, kenal deh. Dewek si Iben ini orang Cisereum. Iben. Heeh. Ini. Iro. Di Garudang. Kita jadi bakul bawang. Ah, di mana si Iben iyo? Cenah si Iben Iro. Kan saha? Si Iben wa. Iben Cisereum. Heuh, eta halis lagi sapa tarueh deung itu. Lain si Iben iyo. Geus abdi ngarogol deui ha. Anu urang menang jeung nu kuah. Anas. Da geuning cawene-cawene ngarogol si. Keur ngarogol teh keur ulin. Abdi keur marotol jeung milu jeung emak. Oh, eta mah dewek. Heeh. Dewek si Iben teh lain si. Lain. Si Iben ake teu kenal ieu. Tan sa dewek kutan. Abdi na. Heeh. Ieu sini buka bawang. Nu boga bawang. Kurang endi? Kurang Cisereum kan? Lain. Kutan si. Kurang Cikeusal. Cikeusal. Nah kan Cikeusal aya bakul bawang deh. Ah, ya apa nih ya? Eueuh. Geus kajen. Masih urang Cikeusal ke, urang Cikisi ke, urang Ciseureuh ke. Mah bieng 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 sasaha padu ieu, padu kasep. Lah abdi milikan itu, enggang geus kan. Ah. Hiang. Mek nu nungturkeun ah. Mas, kan kita nu boga kebon bawang. Iya bawangna mana jadi gelede dan kieu make obat naon? Obat. Pakai obat bawang nu isina 5 liter. 5 liter? Oh. Nah kayak susu deh literan. Kami suka narek mumula, melina tindi. Melina, tanggungan. Binih nasi sakilo sakumaha nasi? Sakilo? 30.000. Sakumaha deh, Mak? 35. 35. Oh, nama undak mah deh. Ayahnya sedede indung suku, Mak. Aya. Aya. Bisa masukkan kami pesen heh. Minta kilo? 15 kilo. Ini jadi kudu. Mas, mah yang jadi bakul bae. Yang jadi bakul? Bisanya? Jadi bakul? Bakul bawang? Kan jadi pura nungturkeun kita ge. Ngompol ditungturkeun. Kajian? Oh, kajian. Dah hayang naon deh mana hayang jadi bakul? Atuh jelema sih eta. Hayang emas anu ti dieu ka dieu, ti dieu ka dieu, ti luar negeri. Dila eta geura ya? Iya iya. Dia mah iya. Iya iya. Jerawat dah. Iya, kan jerawat ngezebug. Hayang ka salon perawatan ami geulis sajiga artis. Enggak sing ari hayang temenan jadi bakul bawang mah. Saya ku abdi ditungguan di mah. Nomor nih mah abdi. Yang gampang pertanyaan. Bisa? Ya, mas suruh ka imah nah. Ya iya orang dipanggil gelis. Nah. Ya geus ulah jundal jendil aya teh mah jang incu aing. Boga incu deh kita. Leping ku geulis. Saha? Terus aya bae di imah kami boga incu teh mah jang incu aing. Jadi urang panggeulis lagi abdi. Itu aing incu aing di dak ye. Tanggeus. Iro cenah geulis incuna. Tawar incu aing geulis wa. Dieu mana teh tenang. Contohnya siapa? Nundin di ieu. Pugu aing bertahun-tahun di dia marotol. Yang incu aing. Ya, geulisan di incu kita jeung abdi. Ya geulis incu aing. Sama dan kitu. Incu kita dan kumaha. Geulis mulus. Da dasar duh, da gila aing mah puguh di dieu sama bertahun-tahun ge eta budak jang incu aing. Ya, kap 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 kap. Kadi kadi kadi. Kah, bro balik bro. Incu kita jeung Cidu Bayawak. Suruh balik. Budak, wah, kan. Ah, wah. Panggil masih Dasinem, Dasinul. Dat. Woi. Woi, dah pasti di. Abdi tas moro, tol. Bro, yuk. Oh. Ya. Kumaha deui sih, hujan. Si abdi pertanyaan soal si Sopun. Bagus naon ge, ulah teuing. Satu dengung. Hujan ge. Das, abdi diuk sakedeung. Sok. Itu di dieu. Pan di dieu teh nyaho. Henteu. Ini kas panen. Oh. Tindi sih. Jadi ti kubang pilang. Ti kubang pilang. Itu areanya. Saha? Gak banget ngomong kadenge. Ah ya, aku mah deh. Oh deh. Oh. Ama yang nyimpang hotel. Nah. Itu tarekan deh, Pak. Tuh, udah saha. Oh deh. Oh, tenan. Karbon ibu nage. Ya abdi SMS, pan kadang tadi dibuka iya. Ini mon. Ini. Oh. Di mana deket endi? Buka tower. Buka tower. Oh. Bagus tas sukan budak atau ya bina langsung hanjang budak kan Bali. Oh. Tas tas maraton. Tas maraton. Menang jaduk deh. Hah? Menang jaduk deh. Menang seember, ember depok. Bisa dasar dibalik ke. Oh. Salam dan itunya. Heeh. Hah? Heeh. Bisa. Cuma bosan. Can mandi. Sen. Mas, kan kita mau buka kebun bawang. Iya bawangnya mana jadi gelede dan kia pakai obat mana? Obat. Kat. Obat naon, Mas? Obat naon?